Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar nuangna di baraseuhan. Duka taruluh, duka lalapar nu ngajawab salam sorana rada eueuhan. Pesdalahar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu nubeh tengah ngaosna tong balangah keur ngaji mah kudu fokus, jangan melihatkan kita lagi susah meskipun di rumah banyak mas Allah. Karena jima kudu loba sedekah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Curiga nu di emper masjid mah jiga nu keur bararingung. Jigana eta teh keur mikiran isuk rek papangih jeung paaangnya. Mohon senes Aang Haji eta teh Aang Suran. Aya nu boga hutang. Hati-hati keur ibu-ibu nu baroga hutang pasti balik ngaji di jalan aya nuna nunanya. Sakali deui awas tengah jawab ibu didoakeun siah. Ngaduakeun age moal bener nu tengah jawab mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nu ngajawab salam sing loba duit. Sing bisa ka Mekah. Sabab ka Mekah teh butuh dukungan. Da masing ibu loba duit ge salaki teu ngadukung mah moal ini tini tarieu ceuteh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalanaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al ayat sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Al hadis amma ba'du. La ilaha illallah la maujuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Mukadimah dina pangaosan moal seueur nu dibacakeun ku abdi bade itbawai kanu tipayun. Jalaran waktos parantos tabu setengah 12 kirang sajam. Ngaos mah ulah lila-lila jadi lila lagi ku ibu-ibu tara diarapalkeun ieu. Da pasti di lemur ieu ge sok aya pangaosan rutinan biasa. Sok aya.
Solawatan di dieu sok aya. Yasinan, marhabaan, tahlilan. Mun aya nu maraot di kampung ieu sok tarahlil. Nya ulah nu maraot mah pojok. Ih nu tahlil mah nu hariup pojok. Meda ieu mah warga aliran sesat nu beh dieu mah. Nu maraot ge tarahlil. Giliran nu hirup adudud weh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dinten ayeuna abdi ditepangkeun sareng keluarga besar Majelis Taklim Nurul Huda. Luar biasa ieu panitia ka abdi ge cai meuni merekna ge opat rupa. Aya Pokari Sweet, aya susu, aya merek Aqua jeung larutan penyegar cap kaki 3. Luar biasa, mudah-mudahan nu hadir dina waktu ayeuna nu caralik di bawah tenda beda-beda, aya ibu-ibu, aya bapak, bapak bantuan atuh nyora, aya para pamudi, aya para pemuda, aya tokoh masyarakat terkemuka, rahayat aparat desa, bahkan pasti nu hadir ayeuna aya duda jengran, aya duda rana ayah. Mudah-mudahan tujuanna sing sarua, angkat ti bumina maksadna teu aya kajaba, urang sama-sama ngabdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya hirup di dunia jadi jalma anu bangjak tur takwa, di akhirat sadayana jaradi ahli surga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kuperingatan Maulid Nabi, para panitia ngayakeun acara didukung ku sadaya kadang wargi nu hadirna rupi-rupi, aya pamegat, aya istri, aya pamuda, aya pamudi, aya para ulama, aya para kia. Ngan seseorana dina ieu ngaji pemain inti nya eta aki-aki jeung nini. Nini cai dina panggung meni opat rupi ngan hanjakal eueuh cai kopi. Tujuan urang sadaya angkat ti bumi sami eueuh deui maksadna bade tolabul ilmi. Mugi-mugi simpayus munggu Gusti ku peringatan ieu Maulid Nabi, di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat kenging syafaat ti Kangjeng Nabi. Ya Rabbal Alamin. Kumuji syukur ka Allah sadayana, mari kita sama-sama bacakan kalimat hamdalah alhamdulillah. Kurang kompak alhamdulillah. Ketika ibu ayeuna menak ujian, menak musibah, menak kabingah, tetaplah bersyukur ka Allah alhamdulillah. Ulah sok ngadat, ulah sok ngarasula, dibere duit ku salaki 1000 sapoe alhamdulillah. Atuh bantuan. Dibere duit ku salaki 10.000 sabulan alhamdulillah. Salaki genep bulan usaha teu balik-balik inna atoyna kalkaus. Ih, cocok inalilahi kapan salaki teh ge hirup keneh ari euceuh. Ih, dasar pamajikan aredan. Solusi yang terbaik ibu banyak kemelut, banyak kabingung di bumi, eueuh deui iwati init ngaji. Yuk ubar galau ngaji, obat bingung ngaji, para rusing ngaji, rariweuh ngaji, nyeri hate ngaji, salaki leungit teangan. Ini saya coba salaki leungit ngaji cina. Eh, di tengah sawah meureun maca Yasin. Mapai jalan, sok bantuan nyora-nyora, ngajug-jug kapangaosan. Astagfirullah, kapan keur cicing di lembur ari yeuh teh heuceuh. Mapai jalan, ngajug-jug kapangaosan. Ibu ti bumi ka dieu ngajug-jug bade naon? Oh. Ngajug-jug ka pangaosan teu karasa capena sabab make kendaraan. Ibu kan dia naik motor, naik mobil atawa lempang? Lempang. Eta ibu aya teu lurah aya? Di mana palurah? Eta ceuk ka dia nu naik mobil rombongan di ongkosan ku lurah. Ibu nu kana motor, ibu di bensinan ku lurah.
Kita tadi anak kecil jarajan ayat ngajajanan Allah. Berarti ibu irit ngaji ti imah berkorban sendiri, betul. Nukana mobil rombongan ecek mongkos olangan, betul. Duit olangan, jajan olangan. Ibu kubalurah di muruhan. Yakin ibu jeng bapak irit ngaji ka dia tanpa dipaksa. Allah nu maksa, tapi kabeh oge maksakeun. Sarajan eueuh nu muruhan, tapi insyaallah kita tidak merasa dirugi. Bahkan abdi ningali, aki-aki ningali, abah-abah meningkat beda tampilan dina waktu ayeuna jeung kana pangajian rutinan biasa. Tingali gerak ibu eta aki si abah biasa nalamun kana rutinan sok make sarung. Kari-kari ayeuna mah bade ningali mu bali goh geulis. Eta si abah mani make calana panjang bari badag teuing ditalian ku rapia. Ibu-ibu anu mutut jadi geulis nini-nini ngadak-ngadak jadi modis. Init kana pangajian rutinan biasana sok make sarung jeung samping. Kari-kari kana Maulid Nabi da bade ningali tepakan hadroh jeung binyering. Eta nini meniningkah make calana legging. Tengingetkeun bitis geus jiga suling, tinggal tulang kurang daging. Akhirna si nini dikoet ku anak ucing. Bareng dikoet eta nini make atu akan kana pangaosan nu dipamrih karidoan tidak anu maaheman rejeung pangampura dosa nu karasa teu karaasa. Ibu datang ti bumi ka dieu init ngaji eueuh deui ek milari rido Gusti jeung sugan ibu dosa dihampu sabab urang rumasa jadi jelema loba dosa komo aweh we awewe masuk gede hilap ceuk aing kitu astagfirullah Allah ceuk kana kitu teu siuman Allah wassalamu alaihi wa barik shalawat salam mugia salamina dicurah dipakeun ka jungjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatullah Rasulillah salatullah ala yasin habibillah sekedap tuh ibu barokah maca solawat namege arek kakarek geus sakali kopi datang sahur katerangan ibu maca solawat sakali ku Allah dibere 10 rahmat. Tunggu ke amin dah macana gengcan insya 10 kali maca sholawat 100 rahmat nu dibikin ku Allah 100 kali maca sholawat 1000 rahmat nu dibikin ku Allah namanya abdi reksa kali maca sholawat tojol kopi inci sagelas tuduh welungit ta ibu alhamdulillah kapan beda-beda ya cahit ya ayah fungsi na ayah pengaruh na nukil mah obat nyeri sirah abdi mah cocok na teta iya mun puyeng teku iya mun tunuh ku kopi iya mah obat sariawan nan iya ce abdi gaduh penyakit perih angen iya sangkut paut na jeung usus biasana damana teh bener ku yakul itu teh pancek dokter oge sayangi ususmu minum yakul setiap hampura panitia lain etam lain menta ngebejaan we tak yate cocok kecet torojol kapani ayam membuat tak yuk hidup yate kopi jeng susu ternyata kopi jeng susu teben ari kopi mah warnana ari susu mah lain ari kopi mah hidung kabehanana susu mah hidung tungtungna wungkul. Yuk ah sholawat deh gara mau apa sila maca sholawat mabjak yang gue gak datang. Yuk sholatullah ala toha rasulillah cekong di ekwan ala
Yasin Habibillah. Diiringi ku band kepret. Grup Nilem, nini pelem. Sob cek sorana, nunggulah dia ibu-ibu sadayana. Maca sholawat, sholatullah. Ulah ditepakan. Yasin Habibillah penten 65 10 di MPR masjid ibu-ibu parae sok sholatullah tidak kalah dengan ibu-ibu yang banyak suaranya ajib. Pasir kiri si ipalurah menite eren melong ningali abdi mirip Dewi. Sok bapak-bapak sadaya dia ge aya lalaki cu mun sok aya sing puguh mun rek nyora da hirup atuh mun moal nyora mamawa teh sakali lah sholatullah. Blok Palurah menuju aja di alam barjah. Ala Yasin. Sang ibu rupai dia tong eleh aja. Tarikan. Ala Yasin. Habibillah ibu aminan kusadayana panitia sareng jamaah ulah waka kakarek nyebut ngarana telai doa eta meyai tuh kening yakul datang kadia naik kadia cicing dia. Cicing. Sangaran. Nurhalim. Hah? Nurhalim. Nurhalim. Nur itu cahaya. Tapi gunung. Ya, ari abdi ulah itu di sila. Belah dia, media. Setik. Nurhalim. Ngaran Nur aja mesti ya buung tepugu saware koneng sawat hidung saware bareng cek si ibu gaul bener aja deh gaul GAUL gaya anak kurang leweng kan mah etang lim mending kene buung kieu taek ngaji daripada botak korupsi. Betul. Dari tampilan aja, ayana juga kieu tampilanana, nah apa aja ke baju teh menanginnya, nu grup hadro, ya teh, nyaho, cici, yo punten periode perhatosan, yo warga Palurah, nu yo, nu kaciri ayana keur susah, asli yo, doi nu kan susah nate Iwati Halim. Disebut susah tuh kau beli kopiah acan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Kembe manur kita lah hidup mah entong sok jadi pikiran kubatur ditilai kejelekannya dan nggak nilai jelek oke penting kata tenulai butuh tuh lebih jelek. Betul. Cina si Eta mah tuh mideketan tuh Cina si Nur mah. Buk nage
ke di buruman, lamun ageu di tato. Aku teh kada kalain tato, penting hapur urut kada pergelap kecuk. Sok dibeda-beda pergaulan teh tetong di deukeutan, saya teh tukang judi, penting isuk mah tukang shalawat ka Kangjeng Nabi. Tah kitu, Mang Nur sabaraha taun umur? 31. 31, gaduh budak sabariji? 3. 3. Lah geus 3 atuh jiga da umur 1 taun hiji, buah. Geus sabaraha taun kawin? Poho. Kan bae lah poho ge kan umur kawin mah. Nu penting Mang Nur sing bisa ngajaga 17. 17? Cicing-cicing di negara naon? Ai Mang Nur ieu teh. Di negara Republik Indonesia. Geus sabaraha puluh taun merdeka? 78 taun. Makana Mang Nur sing bisa ngajaga 17 Agustus. Rokaat. Yeah, jijikan Agustusan. Kewajiban sholat Mang Nur rokaat 17 rokaat. Lohor 4, asar 4, maghrib isya, subuh. Tak iya Mang Nur, iya panitia kikiran teh tinggalikeun bae baju mana nyem oge. Nu penting mah Mang Nur sing alus niat, ieu acara teh judulna naon? Maulid. Maulid. Naon pang disebut maulid? Ieu geus umur 30 leuwih teu apal maulid. Pang disebut maulid padahal naon ieu teh? Nabi, Nabi naun. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si bobot. Ayo, ari itu entes, ari ngobrol balelol. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari Nabi Muhammad lahirna di mana, Mang Lim? Mekah. Di Mekah. Ari wafatna di Madinah. Di makam kenana? Madinah. Ah, nu jadi pertanyaan alim rek dimakamkeun di mana? Gawat aku, rek di mana? Cikalang. Kok sagala dicekelan eta? Dikubur ieu salah geura atuh manya digolerkeun, nya anger wae atuh kuliah sukeun kana jero naon? Aneh. Alim diciptakan ku Allah tina naon. Amin. Ah ulah sok sombong ulah balaga urang teh tina tanah. Makana ulah salah engke nu balik bakal ka mana? Ka imah atuh engke mah da hirup keneh. Masyaallah luar biasa. Jawaban benar. Nabi Muhammad lahir di mana? Di Mekah, wafat di Madinah. 100.000 buat Nur Alim. Jom balikeun kana gunting kuku. Kamu itu para rugu gitu, tidak? Jum, bejakan kapanitia nuhun dia yakulnya, cager peri angen teh, ngan dia tur leles. Tak biasa naik leles tur mak kukra tingdeng cager. Sareng jamaah mugi-mugi ditambih barokah, rumah tangga nasing sakinah, ibadah nasing istiqomah. Yuk salawat nas. Ala toha rasul salatullah salamullah Yasin. Iyo sadaya jamaah mugi ku Gusti diijabah, sing tiasa arang kajarah ka Mekah sareng Madinah. Salatullah kang bosan di
membaca sholawat. Mual aya urang mun aya Kanjeng Nabi. Ala Yasin Habibi. Allahumma sholli ala Muhammadin tibil qulubi. Sholawat sing pabaca, sing sarehat sareha jamaah anu hadir ayeuna. Wabil khusus tanggung keluarga besar ieu majlis taklim. Sesepuhna, ketuana, para ulama, para kiai na sing disehatkeun ku Allah. Atur acara penertibu anci MC nu mana ieu teh MC? Pak Ustad. Da benten ai tampilan Ustad. Jauh-jauh jeung si Nur tadi. Ka mana Nur teh balik deui? Kersana akang MC selaku Master of Ceremony protokol terima kasih. Da mesing tepikeun ka isuk oge abdi teh moal naik-naik lamun ku MC tadi sangakeun mah. Mudah-mudahan Kang MC sehat. Bapak lurah, Bapak RT, Bapak RW, manel aya Bapak camat, Bapak BPD, segenap para panitia penyelenggara ieu pangaosan Maulid Nabi yang sangat mulia, disponsori ku anak muda Karang Taruna luar biasa kompaknya. Tepuk tangan untuk para pemuda. Tapi saya tidak bahagia dan tidak berharap sama sekali kalau seandainya para pemuda antusias ayeuna ngayakeun Maulid Nabi tapi ka masjid taradaek init berjamaah. Ya. Ini kau jatuh. Sini sutrung. Ya aja. Maulid Nabi nu kurang diperingati lahir Nabi lain ayeuna sebatas ramean kieu. Pemuda semangat ngayakeun acarana tapi tuturkeun akhlak mulia Nabi. Waduh, ibu boneka gaya. Alah, ka ditu ka dieu mampu. Jauh ayeuna jogging kadungga ari ka masjid tara. Jangan bilang kau pemuda.
gak kuat. Jangan mentang-mentang badan sehat jika sering kau tinggalkan sholat. Innalillah, innalillah. Geus papangi majeng malaikat moal bisa wala kaya. Saya tangarana teh eta nu keur nyekel HP. Hah? Adit, Dit. Awas ya. Ari HP elit, ari ngaji sulit. Itu si Adit. Padahal mah kitu Dit, ilmu TikTok mah banyak yang hafal, ari ilmu tajwid banyak yang gagal. Kalau bahasa wis mah aku anjing. Oh, anjing, ari jajan cilok. Tidak bangga dengan tatomu Dit, ari tara ka masjid, tara sholat mah. Lah, naon tato, anger we di urang suang mah lewe. Nabi Muhammad sebelum wafat teh Dit, lain nitipkeun umat kudu kikilan ngayakeun Maulid Nabi. Mangga silakan Maulid Nabi bagus, berarti urang teh nembokeun tak ka Kanjeng Nabi, tapi ku cinta ka Nabi. Ingat Dit, wasiat Nabi sebelum wafat ka sahabat, as-shalat, as-shalat nitip sol. Cik, masuk ka masjid dia ya. Nu loba na deuk mah. Cek cek. Geus rek saep ah, batunda. Nu kolot teh ora. Lah bohong maneh Dit. Bu. Da bora-bora teh salat hinorek mun boleh Nabi ge baju ge nginyeuh. Ibu. Cek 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 cek. Cek cek cek. Ieu mah kuriwon doakeun lah tukang sonan. Doakeunnya tukang son teh sing ka surga. Mudah-mudahan ka surga na ge jeung salon-salona. Cek cek. Alitan efek na tong dehoan. Nuhun nya. Mudah-mudahan aa nu ngasongkeun mixing di tampi iman Islamna. Ibu, ingat sahur Nabi Muhammad coba dia pokoknya sholat, nitip sholat. Masjid teh ibu ulah pagede-gede nyieun naungkul, pas semangat teh udah ada mal naungkul. Betul hese nyieun masjid, manu hese mah ngesian masjid lain nana, rieu aja jijikan nana. Pan keur nguruskeun masjid dia teh. Bu, salaki jurung, kun, sina ini kamas. Mun lulus bere fitnah. Tamun aya nu karek salat berjamaah ka masjid ku ibu sing sering dibere sumanget lain susu. Mane salaki kalah dibere susu atuh. Lain gerek salat meureun kalah ngagantel di imah. Tapi eta kada eta memang ku jurus terakhir sok geura. Ih, lamun ibu salaki ayeuna kedul atawa salaki teh sare we ayo. Dititahkeun ka masjid teh hese, sampeunkeun ku ibu teh. Pak, pak, naon nyot. Nen. Maka na yeuh ibu urang tingali heula ieu judul. Ah, peringatan baca ku bapa jeung ku ibu, peringatan Maulid Nabi besar Muhammad. Sau. Pandi dina ge sau. Nyari maca ibu mah sok dileuwihan kumaha aya dina tulisan. Yeuh lamun dileuwihan atawa dikurangan engke bisa nyarekan nu nyieuna panitia. Sok ieu mah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad. Sau. Heus. Dit, lamun kudu dua ya tuh. Dengan mujahadah, jemput syafaat dengan ajib. Jadi nggak tunggawan itu aja. Masjid Jami Nurul Huda. Iya sepanduk bagus sekali. Iya tema nak ajib pisan. Tah abdi mah paling enak cocok nyieun sepanduk ke kiri tuh. Naon sabab na bu? Komo lamun tanpa ada tanggal.
ieu semanuk samodarna moal diganti deui. Ih, berarti ngirit biaya jang panitia. Abdi manu paling sok rada sedih ketika panitia yang sepanduk tercantum aya foto seseorang. Abdi dipajangkeun ieu mah alhamdulillah eueuh. Ih. Abdi mah ceuk lamun aya potoan sok nalangsa. Sama panitia di hiji tempat lamun nyeun sepanduk aya potoan tahun depan tidak akan kontang dari saya. Sok rek kumaha eta nasib sepanduk? Abdi masuk curiga, sok sieun ku ibu dipenta jam pipi ning WC. Atawa ku aja dipenta jam wae pare. Tapi ieu mah masyaallah luar biasa. Jemput hidayah ibu, Bu. Ibu. Hidayah teh mahal. Oh, tak ieu ieu mahal teh si adit hidayah teh. Masjid eta teh can dibere? Iya. Ulah nyalakeun Allah cenah-cenah aya hidayah. Si eta mah weh. Jemput hidayah ku hati, ku kaikhlasan, ku semangat paniat. Jika ayeuna ibu ka dieu teh aya niat tujuan luar biasa, rek ngaji meskipun palurah temuruan, meskipun ibu teh dipaksa, apa ibu yang menjemput ibu hidayah naik kirit ngaji? Salah satunya adalah kita punya rasa cinta. Naon Bu? Cinta. Sing tari? Cinta. Rasa cinta. Masih. Ari kana edan. Asli kana edan masih bapak ge langsung celang. Ibu tadi mah olohok we kieu. Giliran abdi nyebut rasa cinta langsung konek. Sok Pak, Pak tong asa-asa kita kelapa sok. Ini daripada digenggam di nanti koro bisi setrum. Sok aya kahayang mah tong sok ditahan ecuk kaskeun. Rasa cinta pasti ada pada panona alus. Asik. Tuluy hirup patong kapalang aredan. Yuk meneh eling urang aredan heula. Di tempo ti hareup ti gigir. Sok-sok Kang kaluar awas teu milu nyora burut jadit. Ngan anjeun. Di bahanan we syukur teu we piraku. Bu, Ibu, rasa cinta setiap manusia yang bernyawa pasti ada. Cinta itu terbagi tiga, terbagi sabaraha? Satu, ada cinta yang bisa dinamakan cinta yang abadi. Aya cinta sejati.
Ayat cinta anak muda mah cinta cinta monyet. Dit mana sih? Dit jika tu kurang sare sih Adit. Tuduh. Sekarang dia tak kau lihat Dit. Bu, cinta yang abadi adalah satu cinta Allah kepada hamba-Nya. Cinta Nabi Muhammad ka umatna. Tilu, cinta indung bapak ka budak. Nah, cinta sejati. Tidak ada yang cinta sejati. Nah, ibu ge kasalah ke data sejati ieulah. Boro-boro sejati abadi ge henteu. Bari tau we ngal nikah ibu teh kasalah ti teu bogo. Nah, aya nama boro-boro. Bari tu mamaleman pertama ge boro-boro, eceut teh pasea hayang hitup ge diplastikan. Daerah kusalaki ocete kerbogoh kene. Aduh. Jauh kusan kusalaki di toelan. Sini sini jangan jauh-jauh. Deket jeung salakina cek salakina teh. Kau gadisku yang cantik. Coba lihat aku di sini nyebut age cantik. Giliran ayeuna ka pamajikan teh, "Hei mama, nu daster biru. Hidung pesek siga goreng tahu. Bojo akang nu anak tilu, mun seuri koneng tarek nikat." Hayang Ki, balama keur bogong balawan pertama ditahan. Ayeuna mah menikat dihajakeun. Hayang jadi tut komo teu hayang, eceut teh hayang jadi hajakeun. Iwat ka hareupeun salaki prepep. Salaki cicing diharapun, cuk, mahajakun pemajikan dia menitarikun, duut, cuk. Salaki nanti ngahulung, anjir, kenalpot, bitu, cuk. Bu, ibu, apakah itu seperti Kangjeng Nabi, istri Nabi? Ya tidak. Ibu, acan biasa sanggup, ayeuna meneladani istri-istri Nabi, akhlak mulia, nah. Bukti Siti Khadijah, wanita yang pertama dirindukan surga, masuk surga karena apa? Karena janda kaya, hartanya habis dikorbankan untuk perjuangan agama. Tak ibu gelo mun hayang juga Siti Khadijah jadi wanita yang dirindukan surga, ulah sok koretku harta. Ibu boga gelang, hayang we gagaro. Ada api-api araratul murun. Pamer boga kongkorong diamaikeun dilaraan ka batur dibikeun hantu. Ti ayeuna eceut teh mikir, eceut teh jemput hidayah ku naon ku ibu, ku niat ku pamaksudan ibu, niat amal sedekah jariah memeh urang aya di alam bar. Persiapan amal sebelum datang ajal. Sok hanya kalau tu ibu eta gelang dipake ayeuna, deletuk mah isuk modar. Salaki nu atoh mangi gelang eceut. Tuluy kawin deui. Pas kawin gelang eceut, jeung baru dikawin teh si besti eceut. Ah! Gusti, salaki kawin ka si besti. Hareup, jeung pas kawin gelang eceut. Eceut teh di alam barzakh ngecurik nyeurikan gelang. Kalah jadi milik si besti. Maka abdi melek teh aya kaca boga perhiasan. Lain teu boga duit teh nya bakal meunang di dieu. Abdi mah kana beunang dirayu ku salaki, tak mikir dua kali, salaki teh masih muda, ari umur mah teu apal. Bisi salaki, ibu paneuri, abdi mah teu heula. Eh kumaha ke abdi boga kongkorong anyar ladang ti dieu. Tuluy salaki ayeuna panjang umur, abdi teu heula maot. Salaki kawin deui mas kawin kongkorong pulang ladang ti dieu. Gusti, jeung bapa lah nu di pasantren nu dikawin teh teu hayang deui. Pertemanan yang menyakitkan. Cak, yakin lamun jalan geus ayeuna dipasihan hidayah ku Allah. Jemput ibu ku amal hade urang, ku amal kebaikan kita. Cak. Cak. Tong sok loba pikiran di alam dunia mah mikiran harta, mikiran banda, panasan ku tatangar. Mata ngiri hate, mata kriweuh, cak. Tong loba pamenta, Allah mah teh kudu dipenta. Istiqomah ibadah apapun kemauan ibu, Allah akan lebih tahu segalanya. Iya mah tatangga meuli golang eceun umuriam. Tatangga meuli kulkas ibu panas tiris. Diinfus teh ka rumah sakit teh cager-cager panas tirisna teh. Dikerok teh bisi asup angin ku salakina kalah muncul gambar kulkas tatangga. Naeudeu bae lagi men. Bu, ibu, rasa cinta yang abadi itu adalah cinta Kangjeng Nabi ka umatna, cinta urang ka Kangjeng Nabi ge sarua. Abadi mah cinta ka Kangjeng Nabi. Ibu teh bulan Maulid datang, bulan Rabiul Awal datang, manyak-manyakeun mauludan deui geus we tahun kamari. Kunaon tiap tahun bagi semangat.
itu karena abadi makin bertambah cinta na urang ka Kanjeng Nabi. Ari ibu ka salaki cinta keneh ayeuna henteu. Aku ulah sok adu ye, Cek. Kakang, bohong eta teh, Kang. Akang mah jangan ada dusta, Kang, jujur. Bapak ayeuna ka pangajikan bogoh keneh henteu. Nah, kitu ari ngajawab, Cek. Ih, eta bener eta cepat. Kamari malam Jumat kuna bocah kalah diplongkeun lain dikekepan. Ya mani ngali salaki teh Gusti, menik jiga opat bubuk. Suku jebrat. Tongong hidung. Puntu koneng. Da salaki ge kitu aceh kunaon pang ayeuna aceh di jauhan. Salaki teh geus aya rasa cinta. Da bukti geuning aceh ningali pamajikan teh pamajikan ya Allah. Ku salaki teh mama kalah jiga kunti. Sare nangkara kita susu kalau jika ceplok nuk nampu ya di toel tu oyang-oyang di kenyot kalau nyelap na huntu wios bapak hitung-hitung ngegel celok doang we atuh bu berarti cinta kita tidak abadi naon sababna salah seorang manusia pasti kebanyakan ya buka lamun cinta kacel mamah ningali dina fisik ningali dina materi betul bu ibu baheula salaki bogoh ka ibu karena geulis nyemeong wajar da ibu mora keneh sedangkan bapak pamajikan ayeuna geus kolot malain geulis salaki ibu geus kolot malain kasep nu puguh mah kasap bener teh Cok salaki ibu beki kolot beki kasep beki kasap berarti cinta teh teu lila kunaon cinta jelema teu lila sabab cinta jelema mah sok keuna kuseep lain setan Cok. Makanya cinta ini dahar setan. Bu, bu, dengan dunia penuh ujian, dunia penuh coba, penuh rintah, matak sing kuat iman. Kade dit, hee sedit mah. Sing kuat iman, sing kuat cobaan, sing kuat kurintangan, sabab di alam dunia ibu, komo bapak lalaki, sok papangi jengeran. Ranjau-ranjau kehidupan. Mau cici karana? Ayah di dia rana? Sok-sok jawab ayah? Hidup rana? Mohon peratusan palurah untuk para rana-rana. Dawiyos atau ibu rana-rana ge asal ngeureuyeuh ngaji, ngeureuyeuh ibadah. Eueuh rana ngeunah. Di mana ya rana ngeunah? Lieu ceuk mun ngeunah ge laku. Puguh mah tak jadi rana ge bau. Da palurah oge sarua bijieunna mah tilu ba, tilu barokah beujeung. Eta kalurah geus wani nyebut bau jadi. Jigana dendam ye kalurah ye. Hirup osok loba nyeri hate. Komo lamun teu kabagi BL. Singkari bapak aya lurah. Nu disalahkeun mah bapak RT. Majar RT goreng hate. Aya Pak RT? Nu mana Pak RT? Mana? Da pokona mah pasti ngaran RT mah awakna teh kurus. Gendut. Oh alhamdulillah berarti di dieu mah RT mah senang jeung. Sama Pak seueur RT teh lupa legang. Eta teh tuna loba pikiran. Teu jauh tina ngaran ari RT mah RT ripuh teu puguh. RW ripuh wae. Matak ibu ulah hayang jadi RT salah kita. Mending kene jadi ustad. Tingali Pak Ustad batu. Kang Haji. Pangkanya ku maraneh ge tadi ieum teu bajuna. Eta teh nu santri mah teh. Ari jadi ustad mah lah ustad usaha tara anak deres aja. Matak lamun ibu gaduh budak parawan dilamar ku santri kudu atuh kudu bangga. Ih, gaya atuh aja boga minantu santri mah moal hese mitoha korep di rukiah. Pamajikan cerewet ulah. Da moal mempan pamajikan cerewet di rukiah mun arek di rupiah. Betul. Iya menyebut betul eta teh awewe matre. Ada uang abang? Saya. Tidak ada uang abang? Saya. Komo eta mah geus aya HP ka sosial media? Salaki eueuh duit anda Gusti segala di SW-keun. Gering ge lain diumbaran di statuskeun. Diumumkeun. Salaki abdi mah keur batuk geus saminggu. Eta mah ayeuna jadi ngagibrig panas tiris meureun sakadeung dege koin Gusti. Ya ibu
sekalipun bandara semuanya habis untuk agama, karena di Muhammad terang ada tuh. Hari orang mah salaki over duit, jaman duit, beketut. Ada teh ulah gitu. Bade duit, bade over duit, harapun salaki mah ibu teh kudu daek ngadang, ngadang dana diri lain ngadang kang. Ngadangukeun obrolan salaki. Ngadangkan tepungu mah salaki ge sieun. Terjo salaki ujug-ujug kieu tuh ceuk teh nya. Meureun ceuk salaki teh bedul kitu aya bakakak hideung. Bu, ibu, alak mulia Nabi kumah aku sejapar dia badikan di nalbar janji. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sadihid al-haya iwat tawadu. Nabi Muhammad masuk ke era, ibu gasing lupa ke era. Ulah hayang barang penta ke Gusti kali ibadah nara. Istiqomah ibadah ku Allah bakal dibere sagala kecetrih. Ya marajan dek ditiung oge pedang weker ngaji. Datang kayu mama tiung dia di alung harud arat bayung cik ibu lamun awewe di tiung wai alus ente ente mainnya di keramas di tiung tong sembarangan make tiung bunya dan tekabe alus dipake abdi mengabejaan ibu lamun make tiung hiji ulah sok make tiung koneng ulah dua ulah sok make tiung coklat. Tilu ulah sok make tiung kopi. Kok lamun make tiung telur asin. Nu paling ulah kacida make tiung hejo tai. Make baju silakan ibu beda-beda. Sok ayeuna hayang jiga batur seragam meuli boga duit mah. Ibu mah da teu boga cen aya ge ieu kaen di bumi pamere ti incu ti minantu sok jieunkeun euceuk jahit. Ngan abdi mah nitip ka ibu lamun rek nyieun baju ulah sok nitah nyieun baju ka meja nitip geus ulah pokona mah ulah sok nitah nyieun baju ka meja. Mau di sana ibu bu tinggal lima grup lagi kieu yeuh ceuk bodas ajengping lamun beureum mah juga salah siakul cuk. Oh teh iya tapi melampangkan bagus acuk bodas da urang ge ngeboga baju ratusan juta puluh juta jutaan ratus ribuan anger we geus moal mah dibungkus ku kain kapan warna naon bodas maka cocok ieu seragam bodas gampang ayeuna lamun mah teh tinggal ngurebkeun cuk. Tinggal ngurebkeun moal mah sih dibungkus kurebkeun we langsung gotong. Samakan semuanya ibu bukan karena seragammu sama tapi akidah kudu sarua la ilaha illallah. Yuk bareng sarerea la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu kompak la terus adit tengah cenang murah kene abu ting maneh dit nuti hula da umur mata apal adit ayna ker ngelepus kudun duh sok dit kurang bandingkan lamun ngaji ker ayna mawat ker ngaji tah mawat nage sahib suhada kuma lamun adit ayna mawat ker udun lain suhada nuk itu mah suhadma bu ibu eling-eling dulur kabe ibadah ulah berang peting ulah di sina kaburu hirup di alam dunia tetelila sementara orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa mati apa RT apa RW apa lurah aya keneh aja aya keneh geus ibu maut di alam akhirat bakal mau bisa balik di alam dunia pegat
sedekah jariah. Tadi ibu ayah nu mapayan? Iya. Ayah mere henteu? Iya. Ieu ibu kana mulud dan masian henteu? Di dieu bisa nu kerjaan pasantren kiai tukang haji. Ulahnya ah geulang teh meneh jual jumbikeun ka kiai. Oh, beceuk. Hanya kagus di lembar jamaah ibu kokoh sehat mau bisa main di kalam dunia hayang barang bere ka batur hayang sedekah teu bisa. Dari alam barjang lain tempat sedekah, lain tempat ayeuna jariah, lain tempat ibadah, tempat nampi rahmat ti Allah nu maha murah ladang urang di alam dunia ibadah. Bu, ibu, aya di dieu nu beunghar korek aya? Aya. Nu geus ka Mekah tapi korek wae aya? Sedekeun Allah teu ningali kana beunghar najalmi, teu ningali kana geulis najalmi, tumpah teh bahe. Ai tumpah teh? Mere gehe. Jalma nu korete kudu ditek. Mun arek mere sok diengke-engke. Jalma nu korete kudu ditek. Ya Rasulullah salamun ya Rabbi Asya. Tarikan apa yaji ya uhaila laju munggohing Allahna nanging manahna budi pekertina rengkah polahna nasadi dintena reet kasih bapak tinggalin tadi kopo ya reet tadi kasih nur sadua tadi kopo ya ibu ulah sok nyamserikan jeung ulah sok moyokan si eta tadi kopo ya da mesin nu di kopo ya oge can karuan kopo ya halus kana lampah. Ibu nu make tiung cangkaruan tiung alus kana laku. Lah sok mau ayeuna jelema make tiung tapi jeung dulur henteu. Aya jeung tatangga sok pase eta kan ahutang hese. Gawena ngomongkeun. Aya nu kitu aya. Awas eceu. Ceu. Ceu. Sedengkeun ibu wal lila di alam dunia umur mabayana sitin wa sab'in antara 60 jeung 70. Akang nu dipayun bilih tos 60 taun, umur teh meureun sapoe deui. Geuning abdi mah cenah geus 70 taun can maot wae meureun geus lolos dari kematian. Teu apal palurah masih muda abdi oge sarua maot mah bakal. Duka abdi nu paneuri duka si Adit nu tiheula. Nuka sapalikna ibu si Adit nu dipayun abdi nu paneuri ge cenah. Keun bedi kurang ada maot teh bakal nu penting husnul khotimah ku Allah ditampi iman geus dihapura do sagala amal perbuatan hade jadi sampeureun dit. Heeh. Ge teh malaikat teh nanya ka Adit teh man robuka. Da tara salat si Aditna. Ka masjid mumul malaikat teh man robuka si Adit teh ngajawab. Kamu nanya. Wah. Jeung malaikat kala jika kabalan. Cuma malaikat teh man robuka. Kamu bertanya-tanya. Atuh cuma malaikat teh bercanda. Si Adit urang teh kudu si ingat mana dit lamun ayeuna boga motor tuluy ka ditutup ka mana we ulin atawa ka kotak teu di helm STNK teu dibawa SIM ada bodong motorna papan ijeng polisi prit dipegat ku polisi rek resep rek sieun sieun teh da rumah sa urang motor kamu lamun geus ditanya ku malaikat ibu mau bisa ku ala kaya cek ibu teh ningali ikat nanya man rabuka kebog ibu rumah malaikat geus nanya mangkani abdi can sholat isa iya meradi Allah mau disebut maut teh malaikat nanya deh man rabuka ibu beki rawas si korek teh ngimpi lain malaikat salaki lalu hurun lain malaikat mau nanya si orang teh bapaknya kukupingan aja man rabuka padahal masalaki nak mah rok buka. Aduh bu ibu iraha urang maot jeung sarua bakal maot kaya beurang kaya kaya raja
aja kaya di mana aja lagi sumping temenan tempo anaking dua nu bakal nyelamatkan ilmu anu manfaat ibu simboga ilmu kata tu ari sholat selima waktu te tinggalin te kakantun di awal waktu ken tapi te jeng ilmu na te apal rakatan sholat na ngan ukur ungke ruku jeng sudun sujud babacaan te ayah ibu te ayah ilmu na merdu datun latuk baluku Allah ibadah ditolak te dita kuma ibu ayah apal ilmu na incik ikit ngaji sabab dina ngaji sok aya nu ngaguruannya eta para kiai ibu jeung Nabi Muhammad teu apal ibu sareng Kanjeng Nabi teu kenal tapi urang tumbuhnya rasa cinta aya salat beda aya Kanjeng Nabi aya zakat beda aya Nabi aya puasa beda aya Kanjeng Nabi dan Nabi sebelum-sebelumna Nabi Adam Nabi Nuh Nabi awal Nabi Ismail Nabi Harun ketika Nabi Muhammad belum lahir ke alam dunia salat tidak ada bahkan harga kaum perempuan deh ibu luar biasa sangatlah hina ketika Nabi Muhammad lahir ke muka bumi diutus jantan rasul luar biasa ibu apa sholat tapi ibu apa sholat lain tina lisa Nabi Muhammad tisaha di para kiai di mana orang ker ngaji makanya ala ulama warosatul ulama te pewaris nabi lamun ibu cinta ka ulama sami jeng cinta ka kangjeng man akromal ulama pakon akromani makana ibu urang lamun butuh ku kiai ulah sokoret ka kiai tehnya setahun sekali mapang balikin THR atau sarung BHS nu sajuta iya mah kiai teh sarung teh mani geus daling jaba merek nage wadimor jaba urut tinu maot atau dipake ngah imaman teh kalah ngajungjurigan makana di lembur abdi ayeuna loba kiai jujur ejek yuh musti panurang ya nublong dia malukui aredan yuh ka kiai nyebut juri yuh ari ucu cek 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 di dia RT sabar iji iji kiai iji oh, lamun RT maot kiai bisa jadi RT. Tah, kelebihan kiai. Tapi lamun kiai maot RT moal bisa jadi kiai. Nu hayang jadi RT maloba, nu hayang jadi lurah seueur, ayeuna ge ibu rek pemilihan bupati, seueur nu hayang jadi bupati, pemilihan gubernur, loba calon nu hayang jadi gubernur. Tapi tingali si Adit. Dit, da maneh teu masantren. Asli moal bisa jadi kiai, Dit. Sok lamun kiai maot moal daekeun si Adit gantian. Pak RT muasa ngukun ayeuna menggantikan sosok Pak Kiai. Matak lamun di sama naur ka Gusti mending RT jeung si Adit teu anu maot. Daripada kiai matawan Nur Halim we heula. Eta we kala celah mending rek nurunya nurnya. Bu. Bu. Supaya urang teu weleh janu ilmu kadereukeun ulama kiai ti ayeuna ibu gaduh budak tong nya ah pasantren tuh kakang haji sami sama mah terpondok pesantren mitul huda bu hese atuh neangan kader kiai mah lamun budak ibu teu dipasantrenkeun makana lamun budak ibu jadi santri satu saat akan jadi kiai tong wae ka amin da budak ibu mah can dipasantrenkeun insya sekolah di wakang haji ka masyarakat ka warga teh masuk moyokan santri teh cek nyeri hate cenah santri budung eta sok jadi kacapangan santri budung ari kitu kumaha di bu abdi da bisa kieu ge abdi teh ieu teh ladang ladang mah santren cenah ngor sih ada teh duit cenah eta mah ladang budung sih nu itu cenah ya geus dibere duit kalah ngaluh ya iya kan abdi nyebut ladang budung ladang mah santren ngan di pasantren ngalaman jangan sami di udah bagelah pernah ngalaman budung sugatnya bagelah mengukur kepikiran ke ayo nak akur budak abdi jadi pesantren teh budung ku naon santri budung dak ustad nage bu bunga ustad nama hentir budung kita kena dipalai dopo yakul tadi nyebut juri ke kiai ayo nak ustad nyebut budung hei budung budung ya baro baro rok kecolok cuma katanya budung baro ya budak barokah di dieu mah. Ha. Siapa menyebut budak barokah lamun arateut
Di alam dunia amal eta gaduh cek gaduh doana anak anu saroleh matan didik ibu anak dengan pendidikan agama tong bangga boga budak ibu pinter nyanyi tapi teu bisa ngaji da ibu maot mah moal dianterkeun ku budak nu pinter nyanyi manya euceuk boga budak pinter nyanyi ari ilmu agamana teu bisa manya ibu keur sakarat di deukeutan ku anak nu bisa nyanyi cek budak teh mamah aku persembahkan lagu yang terakhir moal kitu. Anger wae dit kudu ngaji dit. Ah, isuk ante adit bapak keur sakar ka mana mah barang dahar wae. Teu kudu dahar. Aing geus teu dahar es. Ya teh es kulit. Cek abdi nu kieu mah meuning paeh heuh. Oh, paeh kedua mah maksudna. Teu adit adit. Mudah-mudahan adit, adit sing diberi hidayah ku Allah teh nya. Lanjut. Oh, kadieu ce doa anak anu saleh. Mata isuan dit. Mamah maneh maot, mata maneh keur sakarat, di deukeutan teh lain kudu barang dahar kitu. Berani teh kudu naakinan bapa tuturkeun kalimat tu diucapkeun ku abdi, Pa. La ilaha illallah. Tuluy adit maca Al-Qur'an Yasin wal Qur'anil Hakim. Lepas nyawa indung bapa baca ninggalkeun dunia dianterkeun ku anak anu saroleh. Saroleh. Ibu teh sia-sia urang hirup di alam dunia, salamet di akhirat. Kunaon urang salamet di akhirat? Gumayot kuma amal urang waktu di alam dunia. Apal ibu gumayot? Gumantung. Kapan setiap anu ngagayot pasti? Setiap anu ngagantung pasti? Itu minyak lantung, minyak tanah nu ngagantung matak ngeun. Dicin. Ulah sok ngeres pikiranana. Nu meunah teh naon nu ngagayot nu ngagantung teh jeruk, lengkeng, anggur ceuk. Ngagarayot eta teh ngagantung. Tuh tingali beda jeung sampo, beda jeung kui, jeung kentang nu kitu mah tara ngagantung, tara ngagayot. Da eta mah lain buah tapi beuti. Ayeuna urang keur papelakan di alam dunia, panena irah isukan di akhirat, di alam urang, hasil ibadah urang di alam dunia, selamat urang di alam barzakh luar biasa alhamdulillah. Nitip akidah kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ningalikeun urang cinta ka Kanjeng Nabi, ngalakukan ieu maulid Nabi, panitia nu ngayakeun acarana, urang dikumpulkeun hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang ku Allah dikumpulkeun sadayana sing dugikeun ka surga. Cipeujeuh jalan cieurih meuli kupat di abonan, bebeujeuh pami maruleuh ulah kupat ka awonan, buah kaliki meserna di parapatan, mun panitia ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan. Aminan atuh. Sok ibu amin sing tarik. Amin. Da abdi teh perlu dukungan. Kajeun abdi mah teu dibere duit oge asal balik meunang amal. Ih, da maot mamal-mamal amplop. Maot nu dibawa lain amplop, lain harta. Eueuh deui nu bakal dibawa maot kecuali amal. Urang sanes amal soleh dan nu maotna oge urang. Lamun ibu maot mawa nu soleh ke soleh maot mawa nu si Adit meureunna. Nu dicanak mah amal urang. Buah kaliki mesena di parapatan. Mun ibu bapa ngaku cinta ka Nabi sing seueur maca Al-Qur'an jeung maca shalawatan. Amin. Buah kaliki mesena di parapatan. Mun panitia ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan.
terima kasih atas dukungannya. Hapunten panitia eta mangemutan. Wireh nu atos atuh paling pangajian komo ti daerah Cikampek Karawang dina mobil supaya beas nu dikarungan. Hampura panitia eta mah nu biasa. Cenah di dieu panitia teu biasa, biasakeun ti ayeuna. Abdi ngahajak ngobrol kitu supaya aya persiapan. Da jalmi mah sokeuna ku kapohoan, mata kudu saling eling. Ngan kitu. Ngakeun bae da panitia mah eling yeuh. Eling teu panitia? Ah, cek ibu panitia eling, cek abdi mah gelak. Eling henteu, na kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti panitia teh eling, mun mere leutik berarti henteu teu gede. Tah kitu palurah warga palurah mah ka panitia nyebut teu eling, ka kiai nyebut jurig, ka ustad nyebut budug. Cek abdi geus sieun kunu aredan kieu, abdi bali ka bawa ge. Abdi bali ka bawa ge GR ceuk Gusti ieu nyebut gelo. Ka ieu ieu si teteh ieu make tiung hideung. Pokona mah teu kudu gigireunna ceuk. Nu nyebut gelo kudu dicek dicekelan ceuk. Tong dicekek engke pae. Mangayakeun ka palurah nya urus warga nu aredan kieu. Ih. Tegas dipit nah keluarga di dieu mah cunda kiai disebut jurig, ustaz disebut kuduk, panitia disebut teeling, abdi disebut gelo. So, makanan yang ngakeun ka palurah kurus ye warga mah ngarukiah. Bade diinpus-inpus bawa ke rumah sakit kabeh. Hirup sing aredan tapi edana urang ku Gusti Allah. Edan ku Allah, waktuna ibadah ibadah, waktuna sholat-sholat, lain waktuna ibadah kala inci ka sawah. Di sawah HP mah disadap mun dikatrikat meunang macul geus dibalangkeun eta pacul tulu ditincakan meunang tanur diacak-acak da madelaan naon HP disadap giliran dipanggil ku Allah hayya ala shalah dengan alasan kehula sagedeung deui kagok saeutik deui nu akhirna ku kagok lohor pogog asar hampa magrib tunuh isa tibra subuh kaburangan dunia sangsara akhirat cilaka naudzubillahi min sakitu nu kapihatur kirang langkung udah hapunten kasadayana ibu jeung bapa nu angkat ka dieu naos sing dihapunten dosa arwih ti dieu mudah-mudahan urang sadaya sing karenging ilmu anu manfaat buah kaliki mesra di parapatan sakitu ti abdi hapunten dina sagala rupi kalepatan hadanallahu wa iyyakum azmain hapunten ka panitia ieu akul ku abdi teu dileueut sanes abdi teu hoyong nanging abdi inget ka budak ceuk mun jaba abdi teh ka dieu teh tiluan ceuk asisten supir sarua karesepna kitu mah nyangan sapak meureun kudu dilupa kecenya geus eta mah PR jang panitia geus ne pira ku lurah teu mere sapak-sapak acanya mah nya lurah dengan melong we wungkut keprok keprok padahal saya tidak butuh tepuk tangan kalau tanpa ada saweran bu ibu mudah-mudahan pemimpin urang saya palurah janten pemimpin anu amanah para kiai ingkang rai kori sarena Kang Haji Rai Abdi salamatan di Pondok Betel Buddha mudah-mudahan ketua majelis taklim oge sami utamina para panitian oge sarua mudah-mudahan urang sing paranjang yuswa beristiqomah dina ibadah dikempelkeun ku Allah bari kenging sapat jaga ti Kangjeng Nabi yaumul qiyamah amin ya robbal alamin wallahu muwaffiq ila qomi thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.